Aing mana? Hah? Me aing mana? Oh, wah. Dijual. Panas aing mah rek mulai. Wae hujan. Hei. Eh, kamar mah. Panas aing mah rek mulai. Wae hujan. Hei. Hah? Eh, kamar mah. Cicing, cicing. Bat, kemana, Bat? Aduh. Oh, siap. Kene-kene. Naon, Mon? Iya, keur maekeun onta. Hujan kieu atuh dipoekeun. Me lu ge mah lain onta atuh. Si gantinya. Ya, anger. Aing boga me anu nama euy. Weh, mantapnya, gede ya. Heeh, mantap. Harga sabaraha ieu teh? 500.000. 500.000. Anjir, oh bener euy. Heeh. Ade me nama euy. Pangluarkeun lain cenah ngopi yang ngarokok. Rek ka mana heula? Ka warung we pideung. Oh, cek, bae mah ditungguan. Heeh. Heeh. Oh, bae ditungguan hidup. Nitip, nitip. Oh, jongjon ya, jongjon. Heeh, kala. Warung heula. Oh. Siap, siap. Es, es. Es. A few moments later. Oh, kusaburang ayu balik di kebon, oh. Oh. Ada DP-an lah, oh, samare. Oh, sok bae. Kira anterkeun samare deui. Oh, siap, siap. Ya tambah pang jadi, oh. Oh, sabar eta. Jalan tuh. Dirapikeun di dituna lain jalan dirapikeun. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Karek 800. 800? Hah? 200 deui meureun. Oke lah, diantarkeun ka imah. Oh, siap. Mana itu, ah? Oke, atuh dicopot dulu. Jadi deal. Oh, nuhun. Pek langsung bawa mena. Atuh tungtun bawa ka dia. Jang lah. Urang kunci. Bawa. Ban batian batu 500.000. Lumayan si Amon burung atau bisa jualna tuh. Nah, 200 deui kayak sampur ka ditu. Hei, Mon balik deui mana kopina udutna? Iya. Me aing mana? Hah? Me aing mana? Oh, wah. Dijual. Aduh, dijual rek dikunci cenah ku nyunatan tadi aya banar tadi ngaliwat. Sia. Nu jual wae. Cicing teh urang ngamek. Mane meuli teh tadi 500. Ku aing dijual 1 juta mon, batian 500.000. Di mana ayam mes segede gitu 500.000 sia? Tadi cek mane 500.000. Heuh, di mana tuh heureuy mah aing mah. Eh, mana? Dijual sabaraha sia? 1 juta. Anjing aing meuli lagi 2 juta. Ya karek dibayar 800, 200 deui. Jadi anyuk. Heeh, 200 deui. Anjing, me teh aing menang hayang. Bet dijual ku sia. Ada dipencit itu teh keur nyunatan budakna cenah. Kacau sia. Bae batian 500.000. Mau, pokoknya 2 juta balager ka aing kudu gantian. Tager sia tangan duit, pokoknya ka aing 2 juta. Goblok anjing. Aing menang hayang emang teh sudah dijual. Kudu disusul ieu mah atuh meureun. Kacau euy.